Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah usholli wa usholli mu'ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa shahbihi wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji nu baris jadi panghias ati, puja nu baris jadi panghias rasa. Kukituna sumangga urang Cipayun sasarengan manjatkeun puja puji senang syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Oke, teka kancun. Shalawat sinareng salam mugia dikocor golonterkeun ka junjungan Nabiullah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka sahabatna katut ka urang sadayana salaku umatna anu insyaallah taat sareng patuh kana ajaranana anu dipika hormat ku simkuring para kiai ajengan para ustad sadayana para haji ge anu dipika hormat ku simkuring bapak kepala desa sajenjang karawat oge tiga kantun para sepuh para ibu-bapa para ibu anu sami linggih dina kasempatan malam wengi ieu ya anu sami ku simkuring dipika hormat wabil khusus ka sahibul hajat tuhun. Alhamdulillah ya. Wabil khusus ka sahibul hajatnya anu parantos merecantenkeun ka simkuring unda mulem simkuring nu insyaallah imah sasieureun sabeunyeureun we. Alhamdulillah Gusti nu maha agung. Dina peuting ayeuna simkuring nepangkeun heula ya. Ada kata cenah tak kenal mah kata sayang. Ya, jadi simkuring teh bade ngeunalkeun diri heula nya. Jenengan simkuring Asep. Nya Asep Mas Dugi Badranaya. Kawit ti Kuningan. Atuh ieu oge pimpinan Asonia dipimpin ku Asep. Tah dumatak bapak ibu isuk jagaring pageto lamun boga budak lalaki geura ngaranan Asep. Kebayang mun salam dunya ngaranna Asep kabeh. Bapak bari ka mana? Bari eta nyambungan ka Pak Asep. Aya acara naon nikahkeun ka panputrana Asep? Hiburanna naon? Oh, dangdutan pimpinan Asep. Aya deui dalang Asep. Ngan aya kajadian eta nu aya nu mabok. Sanu mabok Asep. Geudang ngaranna Asep kabeh. Aduh, ya. Alhamdulillah urang sida mukti kata wis gukuring tobat euy jeung garilis karese palageur nya tuh cai ge kuat ka dua gelas kuring euy apaleun mehna teh buyur kuring teh muyun ah ek biasaan heula nya kuring teh capek di kuringan teh punten lah rengal kecil semeh kuring nepangkeun heula ge nepangkeun diri leres jadi kitu bari dipecak heula da simkuring mah dalang ya tadi ge disebutkeun di dalang Asep standar nu aya ya sanes standar sunar ya iki cuma ringah heula alah wanas ya ya wae si bapak ya. Satacana ieu bapa uninga simkur bakal aya wayang kitu. Hah? Henteu. Da yakin ieu teh bapa hajat teh apal. Anu bakal ngeusian ieu ceramah teh bakal bari nyepeng wayang. Ngan tega kieu mah sih modalnya. Tadi teh aya hareueus di panitia padalang cenah 2 jam we 2 jam. Bayangkeun Pak, 2 jam simkuring ek nanggeuy wayang mah kieu coba. Jadi pake gebog jauh. Aya ku tega nya.
sakali-kali gitu eulakeun gitu ya. Jadi perkenalan heula si Mungkuring nya tadi parantos nami dah ayeuna leres kitu dalang ari dalang mah tiasa sababaraha sora tokoh wayang ya. Tah kitu di antarana urang lalakonkeun wae sakalian nya keun sakedap engke wae ngaji mah tos ieu tos perkenalan. Aduh. Kasep Gatotkaca jauh di jug-jug anggang di tiang ku ama kari-kari ayeuna hidup aye di payun ama atuh bungah nu caya papadaan ama teh kasep kieu kasep anjeun teh bakal ditikahkeun ka anak raja. Untung hidup mah da batur mah hayang kawin ka anak raja teh belaan puasa mang bulan-bulan hidup mah untung kasep. Tah ku kitu na ama teh supaya ulah menang paisan kosong cik minta jawaban anu tipas anu pasti kasep. Iya ampun paralun anu kasuhun iya nyatana putra didadanget ayeuna gacang ngakaduhan sirat napi bogoh ka istri teu kumaha iya punten iya sanes nampi pangasih jatana tinu jantana sepuh ya punten ya be kutan teh kitu ya Arjuna cik kari kupamana masukan jeung sugan atuh beureun daekeun teu geuning kitu jawabanna teh kasep Gatot Kaca balan bae jeung nyana hidup teh bakal ditikahkeun ka anak raja kasep cik minta jawaban anu pasti kasep kira-kira na anjeun daek atawa henteu. Aduh tobat paman sakali deui paman hapunten anu kasuhun paman sanes nampi putra teh kana pangasih nu jantan sepuh nanging nya kitu kudanget ayeuna nyata putra teu acan ngagaduhan sir bogoh ka istri kumaha. Tobat paman ampun paman Gatot Kaca moal ngadua kalian kaula ngomong sakali deui jawab daek apa henteu anjeun ditikahkeun ka anak raja. Bet amuing sun hapunten pangresa Semar manawi nyatana jenengan Raden Gatot Kaca teh cacan aya hasrat kanggo rumah tangga sun kalau resana tetiasa dipaksa-paksa margi anu ngaran rumah tanggi mah sana sekarang usah dinten dua dinten sih apa itu sih ya Semar nah naon aja saya ingin itu sih turunan juri jarian ikut campur karena urusan ya orang dalam. Semar jempe Andika Raden malan paman kapaksa paman ekian tindakan kekerasan naon ieu warah paman agan bisi kelepasan jurik eta panah di amang-amang kitu jawab daek apa henteu tobat paman akhirna kabur ngebelesat geus ari ngawayang ge nanunutannya. Mun mun kamari teh bapa hajat teh sakalian nganggap wayang kitu nya. Edoh pun aing. Tah bapa ibunya ari dina versi Abah Asep Sunandar teh sok aya anu disebut wayang bodoran. Aduh ya. Uninga bapa aya anu disebut Aki Ewon. Ya, aya anu disebut Nyi Imas. Nah hari ini Imas mah kieu da keperkenalan heula keun teu ngaji mah ke heula. Aduh. Ye pada wargi. Sugri kadang wargi. Alhamdulillah. Abdi ayeuna tos dumugi di Desa Sidamukti. Ya Allah katawis karasep garelis. Bapak ibu nguningakeun abdi mah gaduh salaki teu tukang ngusep ya Allah. Teberang, tepeting, teisuk ngusep jeung ngusep bae. Ari ngusep di nomor hijikeun, ari pamajikan di nomor duakeun.
Usep, jangan usep ya, pemajikan tadi usep. Alah, etanya lamun suara aki-aki mah beda deui ya. Lamun seneng karena wayang bodorana bahasa Sunandar ya. Aduh, alhamdulillah ya Allah, Gusti luhur nyeri jangkeng ieu. Aduh, biasa nama tetang wayah hiwari desa kaya tamu gitu kan dia minta cai ngam di syariatan ku aing. Tapi eueuh saurang urang acan tobat Gusti nu maha agung. Dah, ya beres tanya. Keun eta mah perkenalan bapak ya. Duh. Bingahan mah taya papadana sim goreng diulem nyatana di acara nikahan. Pamugi atuhnya didoakeun ku Mang Epot nya. Ieu panganten dua-dua teh sing tiasa ngaweun rumah tangga anu sakinah mawaddah cur warohmah. Yakin niatkeun dina hate neangan ridona Allah. Jadi nikah ieu teh niatan ibadah. Ya. Itu sebab sagala rupa oge ucapna tekadna lampahna eta kudu mangrupakeun ibadah. Kumaha gumantung niat sagala oge nya. Contoh ayeuna nuju viral Bapak Ibu, budak 17 tahun kawin ka nini-nini umur 85 tahun. Sabab naon eta nini-nini teh beunghar. Sakeudeung deui bagi bakal. Cepukeuna. Da moal ka mana eta harta kakayaanna tah niatna ge geus teu puguh. Nya. Lain karena ibadah tapi karena eta ngarongrong harta eta mah. Teu kitu. Nu matak sakali deui kumaha niat? Geura niatan ibadah karena Allah. Dina mangsana urang geus rumah tangga kahade. Di dieu ujian demi ujian anu bakal nyaeta tumiba ka rumah tangga urang teh di antarana. Ya contoh ieu nya. Contoh ieu mah demi Allah ieu mah euy Kang Dul. Guru kuring eta Kang Dul euy. Jadi kieu palawargi nya. Macaritakeun ieu nya. Budak leutik geus budak-budak sakola nya. Pani jalan teh oh bari nyanyian. Barang kitu ningali aya mobil bapakna. Hor. Kunaon mobil bapak beut cicing dina rungkun? Ah, disampurkeun, diintip. Alah, bapak jeung tante Opi. Waduh, alah. Ditinggali ti, wah, lumpatan berketak eta si putri tanya, ngubejar budak leutik teh. Mamah. Naon kasep gelis? Itu aya bapak mobilna dina rungkun. Eta dina mobilna teh sareng tante Opi. Yeuh mamah din jeung tante Opi teh. Cicing. Geulis Neng. Engke bae diucapkeun lamun aya papah uih. Oh kitu. Ngeuneuk sia ka depan teh. Tok. Di buka pintu. Papah geus dongkap. Sok bejakeun Nyai, Neng. Ieu papah. Katingali ku Neng tadi. Mobil papah teh dina rungkun. Sok teruskeun. Cek indungna teh. Eta papah teh tadi teh ngabuka baju tante Opi. Tante Opi ngebuka baju eta bae papa. Persis siga mamah jeung eta tante Dani, non jeung Om Dani. Waktu bapa keur berlayar, ngebukakeun sih bukakeun. Ai tungtungna teh pingsan duanana. Geus teu kuat. Eta budak teh bingung. Alah indung bapana paringsan jadi paringsan. Bertek ka RT, RT. Itu bapa jeung mamah paringsan. Kunaon? Duka itu bapa. Barang ditang saga lagi ka RT ya. Barang datang RT kek Nyai, Neng. Kunaon ieu bisa pingsan kieu? Didongengkeun barang eta teh dongkep teh. Persis di awal dugi ka akhir teh. Oh, nah begitu barang geus didongengkeun terakhir eta bapa RT milu pingsan kubrak. Naon sababna eta tante Opi teh pamajikeunna bapa RT. Aduh, lumajik. Kahade ya ulah eta godaan semakin menerpa. Kitu-kituna urang mah sing kuatkeun tanamkeun iman dina dada urang. Pak Bu, manusia hartosna manusia teh manut ka nu maha kawasa. Mutlak urang teh tuut naon eta teh? Tunduk taat patuh kana parintahna eta nu sebut manusia manut ka nu maha kawasa.
Ari manusia teh terdiri tina wujud ngaran jeung gerak. Tah anu kaopil. Wujud kieu ngaranna si cepot. Duh, aya ngaranna kieu ge. Anu disebutnya eta gerak teh laku lampah. Hadena gorengna laku lampah hade goreng eta engke anu kaopat hasilna bakal dirasakeun ku urang. Kitu. Jadi urang teh sing hade sagala rupana engke ge bakal hasilna bakal hade. Tak itu, ya. Duh, ibu ulah tinggal ajuran nafsu ngumbar amarah, nafsu nu mata kaduhung badan anu ketempuhan. Nuhun nuhun digongkeun euy. Tah jadi katawis ku urang ayeuna pa ye. Aya musala ngajegir masjid sok aresian khusus ku kaum bapak-bapak. Nanah atuh geuning depan di imah geus nanaon? Yeuh bapak. Sim kuring gaduh wajangan tinu janten guru. Sing saha jalma anu ngamumule momolo mamala moal mimilu. Sia-sia. Sing saha jalma anu ngamumule momolo mamala moal mimilu. Ari momolo teh ayana di masjid, di musala. Hartina ngamumule teh ngamakmurkeun masjid. Naon sabab sing saha jalma anu ngamakmurkeun masjid hirupna bakal dimakmurkeun di ku Allah. Yakin. Rumah tak sok esian masjid teh. Pernah aki-akinya nunggu pujian memeh azan teh. Eling eling umat muslimin muslimat. Hayu urang sholat berjamaah lohor. Estu kewajiban. Aduh. Tacing. Menumutkan bapak ibu etah aki-aki teh ngajak eling tante pupujian kita teh, ngajak eling tak cekuring mah tante, maknya tipe ti ngajak sholat lohor, siapa eling? Aduh, ya maknya tipe ti ngajak sholat lohor ngajak teh eling itu maki-aki teh, aduh gusti nama aku, ya. Jadi sakali desa kayu breng urang teh ka musala ka masjidnya ulah ieu mah nu adang teh aki-aki bajenggoh wae batuk Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu aduh Gusti aing budak ngarodana ka mana generasi muda teh ya aduh sok tikiwari nya geura tingkatkeun keimanan jeung katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala. Da eta padalang jeung Kang Epot. Abdi teh salat mah salat lima waktu tapi geuning kahirupan teh kieu bae teu maju-maju. Dagang tijeun usaha apes bae. Kitu geuning padalang. Duh nya samarukna salat teh matak apes. Tah nu matak ari kaayaan hate teh aya tilu. Kahiji kaayaan hate anu hirup, anu kadua kaayaan hate anu paeh, anu katilu kaayaan hate anu gering. Ari kaayaan hate anu hirup dieusian ku kaimanan, kayakinan jeung kamakrifatan. Sedengkeun kaayaan hate anu paeh dieusian nya eta ku kakufuran, kamunafikan jeung kamusyrikan. Tah ari hate anu gering dieusian ku keragu-raguan eta hatena teh. Nu tadi model kitu. Ragu hatena sabeunaun teh yakin ka Allah. Kumaha cara katang tuanana supaya pikeun jeung eta ngahirupkeun hate teh? Zikrullah. Zikir ka Allah. Zikir ieu aya tilu bagian. Zikir ka Allah, zikir ka Rasulullah jeung zikir ka diri pribadi. Zikir ka Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Zikir ka Rasulullah ngucapkeun nyaeta shalawat. Zikir ka diri pribadi ngucapkeun istighfar. Ulah dianggap enteng ya. Contohna subhanallah tos salat lima waktu teh ya subhanallah subhanallah subhanallah. Sejarahna urang guar heula nya meh apal. Nalika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun arsy. Allah marintakeun ka para malaikat geura angkat eta arsy teh. Diangkat ku para malaikat teh. Teu kaangkat pa burat kacida. Yeuh para malaikat cek Allah teh etang ngangkat aris teh bagi barinya etang ngucapkeun atau ngadawamkeun kalimat subhanallah sok kadinya barang diangkat teh subhanallah subhanallah kaangkat pak bu
sejarah ieu. Jadi hartina ibu, eta aras nu sakitu beratna bisa kaangkat ku ngucapkeun kalimat subhanallah. Komo beban hirup urang anu teu can sabaraha, nya anu dirungrung ku kabingung, dirungsing ku papikiran. Sok zikir ka Allah. Subhanallah, subhanallah. Insyaallah bakal aya solusi. Tah, nalika Allah nyiptakeun Nabi Adam, eta ditiupkeun ruh ka Nabi Adam, Nabi Adam hirup langsung bersin. Asih, nyupaca ngucapkeun alhamdulillah. Kadangun ku para malaikat anu nuju ngangkat aras ditambihan subhanallah walhamdulillah. Allah marintahkeun ka Nabi Nuh pikeun mengesakan Allah kepada umatnya ku ngucapkeun kalimat la ilaha illallah. Kadangun ku para malaikat ditambihan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Nalika Nabi Ibrahim bade namuncit Nabi Ismail, teterak si pesotnya diacakan kana batu geuning terak, diacakan di kana beuheung embe anu ajigireun bari ngucapkeun Allahu Akbar. Terak ta pesotnya kadangun ku para malaikat ditambihan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah huwallahu akbar. Tah eta carita eta teh didongengkeun ku malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku Nabi Muhammad ditambihan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya, jadi cara-carana zikrullah. Dina kaayaan hate pusing, bingung, susah, senang, gering, warasna, hadirkeun Allah dina hate urang ku cara zikrullah. Di mana wae ayana? Ya mah jol keur ka pusing-pusing bingung ku masalah ekonomi, dar datang ka dukun. Minta nomor togel. Ibu, ya tina togel teh geus aya conto, tetanggi kuring. Meunang eta teh nomor teh ojetu. Ai tetangga teh gegeran, "Euy, meunang ti mana eta nomor tembus?" Nang minta ti jama edan. Manya, Ma jama edan di mana? Di jalan. Di bener rokok sewatan ku dewek. Aing mah nurutan. Nungguan di jalan. Sugan mae jama edan mali bere sabatang sabungkus asal tembus ieu keur kitu aya jama edan mang ka dieu pangbejakeun nomor togel anu isukan bakal kaluar di bere sabungkus tak kuring pejakeun mang dijawab eta ku jama edan kasep ulah sok ting mikiran nomor togel ieu mang edan ge gara-gara mikiran nomor togel si koreng cerwe aduh matak bu ya. Bisalah urang mah curhat.